Menirakeun nu asup sabaraha 2000 surga teh barang mahal piraku diasupkeunana 2000 lamun ditanya ari urang hoyong boga bagian teh nu loba nu saeutik nu gede nu leutik pasti aya nu gede jeung pasti aya nu kumaha nu anu seueur tapi kunaon urang teu diajar cerdas sakuduna datang kotak amal asupkeun teh anu paling gedena wallahi demi Allah bakal leuwih gede deui dibikeun ku Allah di dunia kene memeh engke di akhirat tak karaos kesimpulan ya beres naos pangarsa biasana masuk lebah Jumat waktu saita dari mustami alhamdulillah menan amplop rada gede dibuka di berembung kulai obat jutana ya salafiah mah insyaallah 5 juta cenah gitu torojo kotak aman 50 20 10.000 teu aya 5.000 ge kantenan 2.000 teu aya kabehanana beureum eta datang kotak amal bari jeung ieu teh ceramah tadi jamaah anu ceramahan ku abi tentang fadilah sedekah eta bingung lamun teu diasupkeun era urang teh ustaz lamun ayeuna diasupkeun ieu teh anu hejo-hejo acan nu biru-biru acan komo anu coklat mah kabehanana beureum tuntuna apa jadi sumudon jadi eta kaajeng langsung jadi alhamdulillah jadi naon Pak Ustaz leres jadi asup ayeuna artos 100.000 kana kotak amal ngan alhamdulillah wa inna ilaihi rajiun darah tinggi ge jadi eta anu kaasupkeun kana kotak amal 100.000 mana teuing we balik ka imah bakal ditanya ku pamajikan mana cenah artos disanggakeun ka pamajikan pasti ari pamajikan abi teh apal kana duit nah geuning abi teh kurang hiji lamun disebutkeun diasupkeun kana kotak amal pasti pamajikan hartos Pak leres di kana kotak amal keun sumuhun Pak ulah sakulah atuh kageun teuing jeung kaditu kapadera teu cios kitu ada nabi nyuhunkeun pangsulan ampun alhamdulillah tos kene ilmu nama setiap yang kita sedekahkan ternyata bukan untuk orang lain tapi untuk kita dikeluarkan 100.000 ke masjid As-Salafiyah Pacet di mana acan Jumatan sebabnya dikeluarkan kadinya eda bener langsung ku Gusti Allah dicumponan 100.000 asup kana kotak amal tiba-tiba jam 1 geus saya nelpon Pak Ustaz duduk di mana duduk di Pacet ieu saha abdi di Cikalong Pak Ustaz aya pikir saeunaon abdi teh mulut Pak Jujun Junaidi ari kitu kumaha anjeunna ngabatalkeun pisan ayeuna pisan ngabatalkeunana ari ayeuna acara wengi engke teh malam Sabtu sapertos ayeuna malam Sabtu ieu teh teu acan aya ajenganana ari kitu kumaha manawi aya waktos jeung ayeuna aya kesempatan takdir Allah Pak Ustaz kersa ngalingian kana ieu acara nutupan kawirang abdi Pak Jujun Junaidi teu sumpi kira-kira abdi nolak henteu kira-kira nolak henteu pada abdi henteu nya ngageunkeun Jujun Junaidi waktu sarita teh 12 juta alhamdulillah langsung ka itu ceramah alhamdulillah menang 2 jam alhamdulillah menang 2 jam alhamdulillah abi-abi pada yang masuk abi-abi mangga kasadayana abi pari-pari pamit maka ieu 1 reka kan aya
400.000. Kandel nanti Masya Allah 50.000-an, 20.000 ayat. Cek simkuring lamunnya hoki mah muadaran. Komo jeung 2 naon. 2 naon, iya 2 jam diberi dengan 400.000. Boga sangkaan 12 juta tapi diberi 400.000. Dak meh-mehan pun bojo mah pingsan eta kene. Tapi diupahan deui. Bu, pantesan Allah mere leutik sabab urangna ayeuna leutik itikat ka Gusti Allah. Ari kitu kumaha urang omean kaikhlasan urang. Bener abi, bener. Yakin teu ibu ieu 400.000 bakal jadi gede? Teu. Dalam dibikeun ka batur pasti bakal beak abi. Pasti bakal gede. Urang diajar da geus aya ilmuna. Setiap nu dibikeun ku urang ka makhlukna Allah, dibikeun ka manusia balikanna Allah, rek digeuntian ku Allah kudu lampung pangsaena. Alhamdulillah nu 400.000 kusababna rasa dosa ayeuna mah dibikeun ka anak yatim. Masya Allah wa tabarakallah tahun 2015 terus dibuktikan 400.000 dibikeun ka anak yatim dibere ku Allah harita kene kirang langkung mingun harita kene kirang langkung aya opat dintenan abdi diundang ayeuna ka diundang ka Bandung. Di Bandung alhamdulillah kali rezeki kemudian aya bisnis ujug-ujug jadi nu tadina 400 dibikeun ka anak yatim bari jeung ikhlas hate digantian ku Allah 400 juta. Alhamdulillah. Tuh, dah lain jangan batu mata ayeuna alhamdulillah Pak. Urusan sedekah pade geus teu hese deui. Datang kota amal pangasa hese langsung modok kana pesana langsung diasupkeun ka mana? Asupkeun kana kota amal tara ditinggali sabaraha diasupna naon sababna? Sabab di imah geus dipilihan. Jadi itu kudu asupkeun ka dinya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. La ilaha illallah hurufna 12 ngabogaan kewajiban 12. Ieu pikeun ngabentuk supados hamba Allah jadi ayeuna ibadillah tukang ibadah ka Gusti Allah jeung jadi hamba Allah anu bener-bener kadituna jadi khalifah fil ardi. Mana anu 12? La ilaha illallah hurufna 12 ngabogaan kewajiban 12. Genep pikeun kewajiban dohir, genep deui pikeun kewajiban batin. Mana anu genep kewajiban dohir? Hiji toharoh, kaduana sholat, katiluna zakat, kaopatna puasa, kalimana munggah haji, kagenepna jihad. Eta genep kewajiban dohir anjeun kudu kuat. Ayo hiji kadua katiluna kaopatna geus teu aya lagi gara-gara pengajian di beda hati heula nu kieu lumpatna kana mata lain lumpat kana hate. Tuluh ustaz geus babari angger rek tundur. Innalillahi. Ayo sekali. Hiji toharoh, kadua katilu, kaopat, kalima, kagenep jihad. Ngayakeun Isra Mi'raj teh jihad. Sakedap di tanggal 14 sadayana kudu berjihad. Sadayana kudu berjihad. Kumaha cara berjihad?
dina waktu harita kulawargana keluarga besarna Nabi Musa cinta kakak-kakak Nabi Ibrahim sasatoan sadayana itu pada mabantu mareman kana seungeutna Namrud ke nabakar saharea Nabi Ibrahim alaihissalam. Kudanya nacai dina tongkongna dibajurkeun tapi anggar keneh ngabebelah seuneu. Gajah nyerot cai putulalena kemudian diseborkeun anggar keneh. Kemudian gagak nyanak cai diaulkeun di luhur tapi anggar keneh. Ngan aya makhluk Allah nu ngaran sireum. Kateuyeut tomboroning nyopot cai mawa awakna sorangan oge sireum rada beurang katingalina kateuyeut Pak. Boro-boro jang ayeuna nyeborkeun cai mawa awakna ge geus beurang. Dugi kageun ka lungsur ya narukuni barda wa salama diwahyukeun ka kanjeng Nabi Ibrahim sampai pareumna eta seuneu si sireum mah henteu sakeclak-keclak acan cai ngamantuan mareuman eta seuneu anu keur ngabakar Nabi Ibrahim. Beres dina kajadian eta dikempelkeun sadayana makhluk Allah. Kumaha tos ditulungan tiap saha kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Saur ayeuna kanjeng Nabi Ibrahim mari aya wahyu. Ibrahim anu tadi nulungan mani arek mareung mareuman seuneu kabihanana bakal jadi hamba kami asup ka surga. Maka ngarok kanjeng Nabi Ibrahim, hei makhluk-makhluk Allah saha di antara marane kabeh nu nulungan kami rek maleuman seuneu keur ngabebelah naduru kami. Kuda ngajawab kuring mawa ayeuna seuneu kuring mawa ayeuna cai dina tongong diaulkeun kuring ayeuna ieu gajah mawa cai dina turare kumaha kemudian ayeuna diseborkeun sadayana pada ngaku alhamdulillah mung ditatadi sireum teu kenyet-kenyet manehna teu bisa ngaku saeutik oge ceurik eta sireum. Allah ngawungsulkeun wahyu ka kanjeng Nabi Ibrahim tanya si sireum sabab si sireum tak taringan ceurik wae tanya ku anjeun pada mah Allah kuningan. Hei sireum kunaon maneh make ceurik pansarira tadi nyebatkeun saha anu ngabantuan rek mareuman seuneu anu keur ngabebelah naduru kami maka sadayana bakal ayeuna jadikeun hamba kami kemudian asup ka surga dijadikeun umat kami hambana Allah asup ka surga. Sedangkan abdi mah mung kumpul bisa nongkon dan bisa mawa cai sakeclak-keclak acan tapi dina hati abdi hayang ngabantu sarira dina keur diduruk ku seungeuna Namrud laknatullah. Sumping wahyu ka Gusti Allah, ya Ibrahim asupkeun manehanana kana golongan hamba kami anu bakal asup ka surga sabab keberpihakan hatena hayang mareuman seuneu nu keur ngaduruk teh. Awas dina kaping 14 urang teu terang saha anu bakal jadi tapi minimal lihat siapa sosok jalmina, apakah dia beragama Islam atau tidak, apakah soleh atau tidak, turunan sae atau nabi henteu, amanah atau nabi henteu. Bukan urusan keinginan jeung urusan kalahna, tapi urusan keberpihakan urang. Rek menang rek teu menang, nu penting jadi yaumil kiamah menang ganjaran jeung keberpihakan urang jadi ngaringankeun tanggung jawab. Waspada salah nyolot komo ayeuna Pak ku alatan serbuan 100.000 dugikakeun ka nyolot sing kade aya dosa nu teu disebutkeun ayeuna gede jeung leutikna tapi ujug-ujug dina mana ar-rashi wal murtashi pintar nu
sogokan langsung dina jero neraka. Dosa kieu bisa minta hampura keneh ka Allah. Nu ngabunuh salapan biki kageu dijejekeun hiji sirahim teh masih keneh aya lawang di surga leuwih ke manehanana sabab dosa gedena masih bisa dihapus ku tobat. Tapi jarmi anu suap tur narima suap binari langsung dina jero neraka. Hese ditobatan. Yuk berjihad siap berjihad. Wengi nangis oroh pagina bismillahirrahmanirrahim ulah tertarik dina pamerena tapi singta tertarik aina rahmat Allah. Siapa yang berpihak kepada orang mukmin Allah maka akan berpihak kepada dia. Intan surullaha yansurkum. Ketika kalian menolong agama Allah maka Allah akan menolong kalian. Insya yuk lihat kewajiban dohir ayat genap hiji toharo kadua sholat katilu zakat kaopat puasa kalima haji kagenap jihad. Kewajiban batin ayat genap hiji tawakal kadua sabar katilu taslim kaopat ridho kalima zuhud kagenap natoba. Ieu bantuan hiji dua tilu mimiti jempling tafkuin kaopat halo ayah kene tapi sedih kuburan kok diam banget. Hiji sobat dua tawakal katilu taslim kaopat ridho kalima juhud kagenap tobat. Wihadi hiji sobat dua tawakal tilu taslim kaopat kalima kagenap tobat. Genap dohir genap batin kumpul dina kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oke hurufna 12. Malahan hebat Abu Bakar As-Siddiq hurufna 12. Abu Bakar As-Siddiq hurufna 12. Umar bin Khattab hurufna 12. Hebat 12. Ali bin Abi Thalib hurufna 12. Dugi kagen kali pake ku Yahudi dina main bola Ronaldo ditekel dina kotak penalti disebut tendangan 12. Teu aya bedana Ronaldo dijatuhkan di kotak penalti sementara ini siap-siap akan menendang tendangan 10 tendangan itu tendangan 12. Kunapa la ilaha illallah hurufna 12 kewajiban 12 si horeng bakal nutupan la ilaha illallah karena lilianan 12 contohan dua liang mata dua liang hidung dua liang hiji liang dua liang nenen dua liang nenen hiji liang muda hiji liang kan karena kalau hese kanyut gitu hiji liang dubur hiji liang kubul kadua liang dubur jumlahna 12 contoh hiji 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 lilianan dina awal urang ayat 12 la ilaha illallah ayat 12 hurufna Muhammadur Rasulullah ayat 12 hurufna 12 kewajiban anu aya dina la ilaha illallah sing bisa nutupan kana lilianan urang insyaallah bakal selamat dunia akhirat. Jamaah sadayana nunggu sungkuring di hormat salamuni Allah muliakeun hapunten bersyukur bangsa. Ieu teh hoyong lami nama an hiji dina mulak sungkuring parantos ayeuna bertugas kali tu ka dieu ditamiri enjing sungkuring aya tugas deui
insya Allah. Mudah-mudahan sadayana ieu para santri sing janten subhanul yaum rijalul qad, pemuda hari ini, pemimpin di masa yang akan datang, sesepuh ieu sadayana sing dipanjangkeun yuswana amin, sing dijantenkan kabarokahan tertenjer di ieu kampung. Para pemudana, para sepuhna sadayana mudah-mudahan sing janten umatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu sasarangan lebet ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Yuk urang sami-sami ngadoa, urang kalitan doa Nabiullah Khidir alaihi salam. Mudah-mudahan setiap hajatna sing dikabul Allah, setiap anu doa panjang sing didamangkeun Allah Subhanahu wa taala. Yuk sadaya